Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Uwa Tatang, ayeuna nincak bagian ke-22. Para mitra sadaya, kocapkeun para wargi sadaya, saminggu ti sabada Nyi Rukmini rek dirampung ku bajuri jeung Darsim. Anak buahna pasasmita tepi ka patalakna, kaayeuna ka Nyi Rukmini teu pati berag ka Wasasari. Loba alum tampolana, rek usaha gerajeun dirarasakeun siga nu haroream. Tapi ari indit mah teu burung sanajan tara nepi ka burit oge. Sabab nu jadi salaki usahana beuki dieu kalah ka beuki ti iseun. Malah dagangan geus orot deui bae. Pantes rek ti iseun rek orot ge dagangan da eta ladang dagang mineng dipake mere anu jadi kolot sorangan di belaan sumput salindung salingku. Nu sok ngirimanana tayalia Nyi Aminah adina. Ku dasar eta Nyi Rukmini ngarasa bingung mikiranana. Kunaon dagangan nu jadi salaki orot bari jarang nyerenkeun ke resiko sapopoe. Ari rek ditanyakeun sok sieun jadi papaseaan, sieun dianggap pamajikanana sok maido atawa boga sangka anu lain-lain. Sedeng Nyi Rukmini kacida teu resepna kana papaseaan komo jeung nusa rumah tangga. Tapi kabingungna eta terus dikukut, teu jadi pikiran. Hapunten, kabingung eta henteu terus dikukut, teu jadi pikiran sapapanjangna. Ukur dua tilu poe geus berag deui samodel sasari. Atuh dina kagetenan kanu jadi salaki jeung ka adi beuteung henteu robah. Ngan kanyeri jeung ka keuheul kanu jadi mitohamah babakuna ka pasastra teu leungit-leungit. Sasmita sanes pasastra. Malah beuki ka dieu asa beuki nyeri ku panghina tinu jadi mitoha. Dina hiji poe Nyi Rukmini teu init-initan kasebut dagang ka pilemuran sakumaha biasa. Kitu sotenan lain hoream ngan mantuan ngaramet jeung indungna. Ari Pardi salakina biasa we, init dagang jeung nu jadi adina. Ari tate para mitra sadaya, teu kungsi ka bedug lohor ngarametna geus beres, samalah geus bebersih mani di tampian. Balikna ti tampian rap disalin, sedot nyisiran di kamarna, waktu Nyi Rukmini keur nyisiran gero ti luar sora, bi oya indungna ngagegero. Nyai, Nyi Rukmini? Pokna bari ngalacat unga. Saha? Nyi Rukmini curingha. Emak, henteu keur sare mah? Henteu emak. Tema Nyi Rukmini bari kaluar ti kamar berai mukakeun panto. Mangga calik mah. Bus bi oya kajero tuluy diuk dina korsi. Ari si Ujang sok waya kumaha balikna nyai? Bi oya nanyakeun Pardi bari gek diuk dina korsi. Kinten pada asar mah, pada asar geuning basa mangkukna. Katingali ku emak rada beurang keneh teu nepi ka burit. Sumuhun mangkukna mah jalaran dinten Jumaah mah. Wireh dinten Jumaah mah rada tiiseun. Tema Nyi Rukmini nyelang heula nyician cai enteh teu lila. Norojol deui sakumaha biasa. Keun wae atuh nyai make nyician cai sagala da lain saya mah atuh. Cai-cai atuh emak aye bilih bade tuang atuh emak. Moal nyai aringap kene mah teu puguh mah teh ka dieu teh nyai. Rek ngahirasa keudeung wayahna we capek-capek oge. Ongkohan meungpeung kaburu inget. Nya kitu ari geus kolot masuk pohoan. Upi kitu miwarang naon mah? Nyi Rukmini neuteup. Puguh itu abahna tita tadi ngacewis we teu boga daun kabung. Ari rek meuli ka warung hoream mah teh ka hiji capek kene kaduana. Ieu deui ah. Canya ikan segon sok sieunna kabar da hujan. Wayahna mah ngahirasa keudeung pamentakeun ka si Sebul sugan manehna bogaeun. Kajian isuk di mana emak meuli digantian. Ah, ratu emak senesa sahuran ti tadi emak ayah abah peryogi daun kawung pamita desa sahuran emak panginten sidang heula abdi ka warung. Nyaeta puguh emak teh poho kakara inget bieu puguh ge. Wayahna we ngegeladeg seula sakeudeung. Sugan si Sebul bogaeun dua lamar mah. Keanteurkeun ka imah sabab emak acan nyaitan segon. Mangga emak kiatu abdi bade diacuk heula. Dupi mah bade ngantosan di dieu. Moal kapan itu saya gonjaiteun bising kaburu hujan
jeung acan nyangu di imah teh. Heuh kitu we wayahna sakalian ka imahkeun. Mangga, Mak. Tema nyiruk mini jerut bi oya turun terus bali. Nyiruk mini telila sanggeus di baju jerut deui turun samalah pantona geus dikoncikeun. Duka pohon, duka dumeh rusuh rek mang mentakeun daun kabung. Kasih sebul para mitra. Panto teu dikoncikeun. Da puku imah si sebul teu sabaraha jauh atuh tekung si 2 menit geus tepi. Kabeneran si sebul keur maraban manuk puter ditepas. Bari ngahariring si Ganu senang. Harita nyeruk mini ngadehen bari ngajanteng hareupeun golodog. Duh, kuya musugan jeung ulah ngamana orang. Bari ngadehe mah. Ya ya wae. Lain ku kitu mun aya ku sararenang nya. Ari si weuyeu make jeung hariring sagala. Boga lauk meureunnya. Cek nyeruk mini unggah ka tepas ge diuk dina babalean. Aduh, nyari ieu. Kaos teu apal ka kuring. Rek senang pantes kuring mah, sabab-sabab umur ge kuring mah tara leuwih ngisikan. Tara ngejo, tara meulian sameuleun. Tara kitu sateun leuwih teu boga duit. Salis kitu nya weuyeu. Tos kimana euceuk? Si sinarion kersal rumpahun kasih Cecep. Semua Cecep woyau. Ari Kang Bari us balik Cecep. Setelah balik berang-berang akang nama alirin poe Jumaah mah. Ayuh. Lain kuki itu aja Kang Bari ngan ketawa kena usaha. Ayuh. Disiriknya dicubuh datang poe kwes kan mah. Si sebuah nyelang hela ngaitkin kurung manuk dina panyaweran. Gek diuk pahari-pahari. Nga ari ketawa nama lumayan bul. Ngan beki dia tekalaka beki sok. Ma ya mewatan. Si Ojo mah bisa weh majakeun jeung beuki melawatan cenah. Puguh katingali ku kuring mah asa ngora wae kitu. Si sebul ngahehe ongkohan beuki ngalohong. Melawatan sote lain warugana, daganganana sebul. Kamari ieu kahalangan ku sabulan ditambah deui modalna ku Ece. Tapi dagangan katingali teh asa beuki orot wae. Nyiruk mini rada alum. Aduh. Nyakeun wae orot mah ari duitna kumpul maju. Kari ngabalanjakeun kitu. Numatak dagangan orot, duit ge orot. Ih, asa mah rodel teh. Eta sugan dipake naon ku Kang Bardi teh? Dipake muli pakeannya lah muli perhiasan keur Ece. Si sebuah semu kaget. Muli pakean naon komo muli perhiasan mah teu segede beunyeur-beunyeur acan. Boga ge Ece perhiasan ladang-ladang sorangan we. Lain meunang menta ti salaki. Disebutkeun muli pakean keur akangna atawa keur adina, da teu katingali boga pakean anyar. Disebutkeun sok ralay barang dahar di pasar datara samalah sanggu masuk makal unggal isuk oge ti imah. Yeuh. Nyaan geus asa teu kahar ti we yeung kitu. Hayu kitu mah ce dagangan orot duit eueuh. Meuli pakean henteu royalan tara. Dipake nyaon atuh nya. Eta sugan ku ce geus ditanyakeun ka Kang Bardi perkara duitna. Sing di mana-mana anu dagang mah barang eueuh pasti duit aya kitu. Meureun ku ce ge da kasarasa sabab ce ge tukang dagang kitu. Nyata henteu Ongko Ece malah teu wani tanya bul. Lain sieun ngan acan ngadenge we jeung katingali ku panon sorangan dipake naon-naonana ladang dagang teh. Ih. Memang nya we ceuk ah kanyahoan ku kuring oge. Ece mah tara gampang uyeul guguan ka beja kitu, tara suudon. Ngan eja we asa teu kahartina teh. Bagi dagangan orot duit eueuh. Alah, kumaha daun ku kuring geus ditanyakeun. Tapi nanyakeunna moal tog moal ak pura-pura we kitu ceuk. Keun wae tong bul bisi jadi piomongeun bisi kieu ceuk maneh teh nya naon sih lanteuing kana kaayaan batur mun dek wani oge nu nanyakeun pamajikan numatakeun mah tong ditanyakeun bul ngan ku Ece rek di Bandungan heula atawa ku Ece rek ditatanyakeun kana boga toko anu sok di pihapean merang teuh nya kitu Ece lah hayang nyaho paluruh heula kana boga toko nu di pihapean barang ku Kang Bardi. Sao Kang Bardi geus wano pisan geus boga sok oce. Sanunya wa tu Kang Bardi sok ngiriman ka kolotna ce. Tapi kitu ge tabe pun lah lain kuring sasangkaan jeung mah bisi kitu bisi. Si sebua si Gan waspada yen Bardi sok ngiriman duit atawa dahareun kana jadi kolotna. Da memang nya kaayeunakeun Bardi sok mineng ngiriman duit nitahani Aminah Adina. Aya saminggu sakali, aya saminggu dua kali. Acan ngiriman dahareunna. Ah. Si Eta mah kawas nu teu pamali wae suudon teh ieu. Kang Bardi mah boro-boro daek ngiriman kolotna ngalongok etara tisaprak kawin ka Ece. Sasat Kang Bardi mah jeung adina ge geus teu diaku. Teu diaku anak ku inung bapana. Tina pasal Kang Bardi miharep ka Ece.
sajabat iki tukang pardima tepi ka ayeuna ge rumah tangga jeung Eucu. Geus hampir 2 tahun can pernah suput salindung rejeki atawa salingkuh ti pamajikan. Tema Nyi Rukmini tetep ngilu nya nanti anu jadi salaki dianggap jujur. Jadi ai kuring nyarita kitu socena lai sudon atawa nyangka jeje. Ngan bisi ieu mah ari bisi teh jauh kana pasti kitu. Sabeudeuh ja jauh kana kananya atawa nyata kapanjali ge leuwih teu heula kuring nyebutkeun paralun teuing lain sasanggaan kitu. Moal bul akang mah moal aya niat hayang barang bere kana jadi kolotna. Dapokna ge nyeri keneh kuna jadi bapak waktu ditundung. Jep sawatara jongjongan antara si sebuah jeung Nyi Rukmini jarempe si genugis beak pi omong tapi katingalina ku si sebuah Nyi Rukmini kawena nyabakan dada sorangan bari lumenghap narik napas panjang si genubo pengen panyakit engap tapi telila Nyi Rukmini kakara nyarita deui la ilaha illallah astagfirullahalazim hampir kapopohokeun bul eta maneh mah kitu ngadon papanjangan nyaritakeun Kang Pardi. Uga cek ka dieu teh ka jurungan ku emak, Bu. Baru ari kitu aya naon atuh ka jurungan cek ka dieu teh? Aya pigaweun si sebul si ganu kaget. Lain aya pigaweun, Bu, tapi itu abahna butuh ku daun kawung. Ari emak rek meuli ka warung ka bohokeun ka karinget bieu. Nya ngajurungan eceuk ka dieu sugandi dieu boga daun kawung dua lamar mah keun isukan di mana meuli digantian. Aduh. Nya atuh sugan aya naon we, baru kuring leuwas teh. Aya we dua lamar mah ceuk. Teh atuh daguan. Si sebul ngoloyong ka jero nyokot daun kawung ti kamarna. Teh ceuk kabeneran aya keneh ieu. Wayahna rada heuras eh, jeung rada heureut. Teh mah si sebul mikeun daun kawung aya kana 10 lamarna paranya. Uluh. Meni loba-loba teuing atuh bul. Ari keur di dieu di mana? Aya keneh ieu nu poe ieu we ceuk. Jeung ngewa ka jeung bae. Nyanuhun atunya bulunya ke nisukan digantian ku ece. Dah, makin yang digantian segala kawas ingu saliwat we. Pilih ni daun kawung. Kuringnya di tebo gamah sok ngoromengo ke emang kiju. Haju atu bul ece rek baliknya. Nyanuh urusuhan jahe ngece, dah berang kini haju. Kapan itu abah bisi arep-arepen yang bisi hayangin udud. Wajahnya ce lah, tecai-cai acalnya tangkohan hidung budak. Kermain kaleci, hehehe. Dicarek-carek ya ih keker we. Siapa yang ngomong teh kawas nuhu we dasar si ojering. Wiyau, megil ur, ojering. Ah, siya cuma. Ira harik jarah di kadir di cuy, ah. Nyaka gunung Cikuray, is hampir 2 tahun, ya. Cari kadir di tu. Ngan kakara syakali, weh, hari cate. Nyalah, teing ira hatunya, da ece ge. Ari maksud magis ayangan, sandi parangken, kewe di mana ece ge serine, bari Kang Pardi. Daeken kadir tu, ngebejaan kadir, ke, ece nya. Tanya gitu, weh lah, ajakannya Kang Pardi, je. Sugan weh dagang ayah kemajuan, sama dia tihila. Kamu kitu eceu dagang jeung Kang Pardi teh orot bari duit eueuh kitu. Nyata maksud eceu ge kitu. Yu atuh bul ah, keun ira-ira di bejaan ku eceu. Nyebe ka ditu. Tema si sebul. Cerut Nyi Rukmini turun terus ngaleos limpang. Si ganu tarinangan ari katambah-tambah. Sajerutna turun teh ti imah si sebul, hate Nyi Rukmini ting sareblak deui samodel kamari ieu. Waktu rek dirampung ku anak buahna pasasmita. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso.
terasa daya. Harita para wargi nyirup mini. Waktu ha teka imah heula terus kebat rek nganterkeun daun kawung. Bisi bapana arep-arepeun jeung ngarasa karunya, bisi geus hayangin ngaroko. Ari katamah-tamah nyirup mini jalanna mabal ka kebon awi da eta ceuk pamikirna ngarah deukeut. Nutu sakumaha lila di jalan geus tepi kalacat unggah ka sampak Mang Darta jeung Bi Oya. Pamajikanana keur ngajaran tuwa di imah. Tah geuning si Nyai Abahna mawa daun kawung. Bi Oya ngarere. Cikene ku Abah jupat Nyai si Wayu. Si Wayu daun kawung teh. Mun ti sesebul kaleresan aya Abah. Tema nyiruk mini ngasongkeun daun kawung bari rek diuk gigireun Bi Oya indungna. Uluh-uluh. Mun ilo baki ieu aduh Nyai. Aduh ieu mah wahi tilu poe jeung aralus daun kawungna oge. Mang Darta bangun nu atohkeun. Dibere daun kawung ku si sebul. Nyambak aya si Weyeu nanya. Pokna deui geus nelah we disebut si Weyeu jeung si sebul. Aya nyampak nuju maraban manuk puter Abah. Tema nyiruk mini. Tuluy ngobrol ngaler ngidul kalawan nyiruk mini nyaritakeun perkara daganganana salakina geus orot. Abah geus nyaho bieu ti mana. Nyaritakeun perkara dagangan si Ujang orot cenah duitna eueuh. Ngarasa teu ngarti Abah mah ya dagangan orot duitna eueuh. Disebutkeun leungit piraku, disebutkeun barang beuli meureun kudu katingali ku Nyai. Disebutkeun roya-roya naon da sakanya Abah mah tara roroyalan. Rajin ngaroko bodas waktu-waktu si Ujang mah. Mang Darta ngarasa kaget ku perkara dagangan Pardi. Moal duitna ku kecit mah kitu Abahna. Doh. Ari mana onaman sok ka mana maniwa di mana di urang aya kecit atawa nyegik tiba lagi eueuh nu kitu di lembur urang mah teuing di lembur batur mah heueuh duh eta we dagangan orot duit eueuh eta Nyai geus nanyakeun acan ka Jang Pardi heueuh nanyakeun perkara duitna nah disimpen ku manehna atawa ka bancang bari manehna teu wani terus terang ka Nyai mah eta cantur astaros mah. Biaslah iraha-iraha we upami katingal dagangan anger orot ku abdi bari ditaros. Nyang ge mah perlu ditanyakeun ku Nyai. Nganyana kudu marapah gedang bising kieu. Duitna disimpen atau bisi nyaleungit. Ari rek bebeja ka Nyai teu wani tapi sing kitu. Nu matak nanyana kudu marapah gedang. Nu hartina ulah togmo nanyakeun perkara duitna. Mang Darta nyaritaan geus kitu mah tuluy ngobrolkeun perkara pakaya sedang nyiruk mini timuru kanu jadi salaki geus balik mah eueuh sabab ceuk pikirna masih keneh dagang ongkohan harita can karingin nu azan asar jongjon we ngobrol malah bari ngopi kulub suuk sagala padahal tadi ge nyiruk mini keur di sisebul Pardi jeung Adina geus barali. Bari sangkaan Pardi mah nyiruk mini can balik teh masih keneh barang gawe di sawah tuluy ka kebon. Sabab Jang Pardi nyahoe nyiruk mini tadi isuk-isuk arinit jeung indungna nyaritakeun rek ngaramet heula bari sakalian rek terus ngore di kebon. Hampir aya kana sajam setengahna nyiruk mini ngadon ngobrol jeung indung bapana. Nyiruk mini kakara bebeja rek balik samalah make jeung mekal kulub suuk sagala kana rantang keur salakina jeung adi beuteungna. Dan nyak itu sifat nyiruk mini di mana boga rejeki teh teu waleh dibawa wae inget ka imah inget ka nu sari salaki jeung adi beuteung kalacat nyiruk mini unggah ka tepas barang ngodok kunci tina pesakutang nangaranyung sabab kunci eueuh dina pesakutang duka murag duka tinggaleun di imah di masih sebul atawa tinggaleun di imah kolotna. Ya ilaha illallah ka mana ari kunci cenah eueuh moal murag mah kitu di jalan. Tebasa piraku murag di jalan mada kantong kutang rada jero jeung kahalangan ku samping tinggalin gitu di sisebul atawa di ditu di emak piraku tinggalin nama dateng ngaluarkan kunci di sisebul ge dadi emak oge kumaha ka imah lamun nyata mah kunci leungit mangkaning hayam can diampihkeun jaba itu suluh di pipir acan dikadapurkeun tapi ki asa teu dikunci da pantau mah nya asana mah teu dikunci waktu aing ini teh ka sisebul. Tapi pantau pagi itu nyantik ke harti ongko pantau teri kunci tapi bisa pagi kia
disebutkan Kang Pardi geus balik kamana jalana. Kunci mah dicekal ku aing. Jeung kunci ngan hiji-hijina. Kajabal pun aing rek nyider sok dipihapekeun ka emak. Kapaksa ku dina kaya tulak panto we, ieu tulak panto dapur. Nyiruk mini ngagerentes harita teh. Jeroin dadana ngerasa heran ku perkara panto hari. Memang bener waktu rek kasih sebuah teh teu dikunci sabab rusuh. Tapi ari balik panto page, mungaran maknya nyiruk mini boga rasa panto dikunci, tapi diinget-inget memang teu dikuncikeun. Para wargi sadaya, tina kituna nyiruk mini harita teh turun deui tuluy ngoreleng ka pongpok imah. Numaksudna marek jalan ka dapur barek nyokel tulak panto. Ari tepi kalawang nu ka dapur nyampak panto dapur da melenge tuluy disurungkeun lalaunan. Puguh nyiruk mini rewas timuru nama aya bangsat unggah jalan ti dapur. Tapi nyiruk mini teu boga rasa sieun sanajan dina nya naga aya bangsat di jero. Pus ka dapur bari ngarawel bedog paranting ngalasulu. Kalacat unggah ka tengah imah. Barang tepi ka belama panto kamar nyiruk mini ngarandeg. Malah curing hak sagala. Sabab meni atrapisan di jero kamar sada sora neuting keresek jeung sora ranjang rerekotan. Gerendeng nyiruk mini ngagerendeng jero dadana di barung ku hate ratu. Ngaso heula, ngaso ngaso ngaso. Sadaya sakumaha nu kauninga harita nyiruk mini ngagerendeng jeroin hatena bari ratu saha di jero kamar teh cenanya serating karesek jeung sora ranjang ting rarekot moal Kang Pardi mah kitu teu piraku Kang Pardi da teu katingali sendalana lamun geus balik masuk aya sendalana di luar atawa di dapur tapi ieu mah teu ningali sendalana acan. Cing hayang nyaho ku aing rek diintip di para sabab ditoong tina liang kunci mah teu katingali. Kitu dina gerentes hate nyiruk mini tuluy ngoloyong ka dapur leumpang ka katepan. Teu loba nu dipikir deui kalacat naek mapaye kana palang dada terus ka para. Leumpang mapaye darurung sanggeus tepi ka palebah kamar tuluy noong tina bilik lalangit anu carang anabreh teh gebeg hate nyiruk mini ngagebeg sateker kebeg. Heab sini amarah ngaheab. Leungeun ngaleper sabab atra tetela. Tur jentre di jero kamar aya dua orang insan keur ngalampahkeun tiri geujeug. Nu disebutkeun keur ngalampahkeun serong nyimpang tina hukum susila. Si Horeng si Mana Horeng. Nu keur ngalampahkeun kitu teh Pardi jeung Nyi Aminah adi sakandungna. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gusti Maha Agung Allahu Akbar. Sugan lain manusia tetehnya. Yakin asu iblis ida jilat natulo. Paingan hati aing geus sababaraha poe teh. Tegara renah bae nya eta baris nilai manusia. Nu taebatna tabeatna alabatan ti anjing
alaba tanti sato najis. Tuh. Kumaha pipaturan aing geus kieu. Peresan we kitu nyawana. Astagfirullahalazim. Tapi aing ingat kana amanat ti karuhun malah aing nyaho dina Al-Qur'an. Manusia mah teu meunang maragatkeun nyawa manusia deui. Kitu garentes hate nyiruk mini pi amarahun geus ngabubulak ampir teu ka Bandung ku ningali kalakuan Pardi salakina ngadon milampah hiji pagawean nu nyimpang tina dasar hukum susila. Nyimpang tina dasar kamanusaan, luas milampah goreng jeung adi sakandung. Auzubillahi min zali. Harita nyiruk mini turun tina bara. Jalan ka dapur bari awak ngadegdeg ka dorong ku eundeurna awak kawah amara. Leos nyiruk mini ini nuti sirik ngalulumpatan ngadonna jug-juga ka imah nasi sebul. Lain bebeja kanuji inung bapana kabenaran harita si sebul keur ngopi urab sampe jeung inungna di tengah imah. Tiloba nu dipikir dengan bari tekungsi cungarita naon-naon. Ujug-ujug nyekal kana pikiran leungeun si sebul anu keur ngopi malah rada dibebedol atuh puguh we. Tong boroning si sebul sanajan inungna ge ngarasa kaget sampureuwas ningali pola nyiruk mini harita. Ya ilaha illallah nanaula cucu. Ya naon cucu, ya naon cucu. Si sebul setengah gempur bari ngorejat nangtung. Hayu bul, diurang ka imah heula geura yuk kancang, kancang bul. Nyiruk mini ngabebedol leungeun si sebul. Di kelanan tenang atuh cucu, tenang ya naon itu. Ya naon sok bejakeun heula. Nyakang Pardi kacilakaan atuh kumaha teh. Lah hayu urang ka imah heula sakedeung bisi anjingna kaluar manten. Anjing. Anjing saya pakai anjing segala jima. Si sebuah can ngartian sama rukna nyawe ayah anjing asup ka imah nyiruk mini. Tong loba pertanyaan teh ngayu atuh bantu tuturkeun cece. Nyiruk mini geus teu ngarasa ragab teu ngareret aya inung si sebul. Harita si sebul terus dibebedol leungeuna. Meuni ampir-ampiran rek dijongklok terus arindit. Bari si sebul sajeroning keur setengah lulumpatan nuturkeun nyiruk mini. Teu weleh galecok nanyakeun aya naon aya naon. Tapi ku nyiruk mini teu ditemalan. Sanggeus nepi ka deukeut lawang dapur pok nyiruk mini harebosan. Meni teu sirikna ditompokeun kana ceuli si sebul pokna teh. Ieu bul, tu tingali. Kumaneh kamar eceu aya dua anjing. Tapi tingali ti para, perbah kamar eceu toong sabab lalangit rada carang. Kade we naekna ulah nincak bilik. Anu lalangit kudu ngapai kana darurung bisi ngagebros. Kitu carita nyiruk mini bari nungtun si sebul ka dapur. Teu hararese sok najan bari jeung kaget jeung reuwas. Si sebul ngagugu sakumaha panitah nyiruk mini. Kalacat si sebul naik mapai kana palang dada. Terus ka ketayepan leumpang mapai darurung. Kabeneran Pardi jeung Nyi Aminah adina masih keneh milampah goreng di kamar. Ana breh ditoong ku si sebul tina bilik lalangit. Anu carang kebeng si sebul ngakebeg beak ka daek. Atra pisan katingali dua insan adi lanceuk sakandung keur milampah goreng. Duh ya Allah Gusti Maha Agung. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Itu Kang Pardi. Masya Allah. Paingan cuk ciruk mini nyebutkeun di kamar aya anjing eta we anu ngalampahkeun samodel asu. Si sebul ngagerentes dina hatena tuluy turun deui ka dapur bari bibir jidigan. Jeung nungkupan beungeut sorangan. Bener bul, bener di kamar itu aya asu, aya begu. Nyiruk mini pias bari awak ngadeg-deg nafsu. Nyawe cu, ya Allah kutu sangkanya kareta Kang Pardi. Ngadon ngalampakeun kitu jeung adi sakandung. Gusti, Maha Agung. Nyaan teu beda ti kalakuan anjing ari kitu mah ceu. Tanya kumaha atuh maksud ceu-ceu teh. Hate si sebuah jadi milumang panaskeun ku ningali kalakuan Pardi. Namun nurutkeun ceuk hawa nafsu mah jeung pangajak setan. Hayang meresan nyawana samalah dua anakku eceu diberesan. Ngan eceu inget. Yeuh, kana pituah ti eyang jeung inget kana ayat-ayat suci Al-Qur'an. Nyadu dimaksud ku eceu nu kasebut manusa. Nu boga iman teu dibenerkeun maragatkeun nyawa manusa. Taina mah kiwebul eceu rek ka imah. Nu jadi kolot tangke kira-kira geus aya setengah jam. Maneh pura-pura rek nganjang ka dieu. Lain dimaksud ku eceu malah kitu tapi pura-pura maneh dititah ku eceu nyusulan Kang Pardi bejakeun ceuk eceu ka abah heula sabab eceu keur aya dibadamikeun urusan abah rek ngagadekeun sawah pikeun namahan modal Kang Pardi tah kitunya ayeuna eceu rek tiheula ka ditu tapi maneh ngagegerona ti hareup ulah ti dieu bising curigaeun tos ngintip ti asi asuna.
Dunia jung-jung atuh lagi ini sebujur cenah bisi ka buruk luar. Tema si sebuah para mitra sadaya. Bari terus keluar ti dapur samalah panto ka dapur. Aku nyiruk mini ditutupkeun saasal tadi. Geus kitu mah belenjang nyiruk mini melompat kitu di si sebuah gentak mureleng ka hareup. Samemeh rek unggah ngajentul heula dina golodog nunggu waktu setengah jam. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Sadatang ka imah nu jadi kolotna terus we cacarita hari weus-weus di barung ku ambekan ngahegak kadorong ku hawa nafsu tayalia nyeritakeun perkara kalakuan nu jadi salaki jeung adi beuting teu matak aneh lamun sig Mang Darta jeung pamajikan anak rareuwas komo Mang Darta mah beungeutna meni semu geuneuh lir beusi atah beuleum huntu kekerot nafsu ngakidir. Ya Allah Gusti nu Maha Agung, aku teh sangkana keurnya asa jauh tina semu anggang tina urat eta si Pardi. Moga kalakuan kitu kawas hato. Eta katingali ku nyai keur kumaha si walakna ditoong ti para teh. Bioya sarua pada ngarasa panas. Mun katingalna mah nunjuk kitu we ngalampahkeun sembelel asu mah. Kurang ajar temenan eta manusia. Nu asih dipulang sengit nulungan anjing kadempet aing mah. Kudu kumaha aing mikanya ana? Kudu kumaha aing nulunganna teu gableg usaha ku aing dimodalan? Dibelahna aing gableg tanah satala pokeong dijual dipake ngamodalan si Wewelek. Anak aing dibelahan nyatu jeung uyah ku hayang-hayang boga imah. Akhirna kieu nincakana hulu ka aing. Paingan nincakana paribasa uyah tarates ka luhur teng manuk teng anak meraku kunjungan. Bubuyutna jahat, anakna ge jahat. Rasakeun sia Pardi dicacak sia ku aing sakalian jeung bubuyutna sia kabe. Diberesan sia ku aing deuleut. Mang Darta lain dikira amarahna meni ngakidir. Korejat nangtung nyokot pedog tina palang dada ngan hadena nyiruk mini rikat newak leungeun Mang Darta bapana. Abah, abah sing emut, abah sing emut. Ulah wae ka ngajurung nafsu ngumar amarah wios. Abdi nu baris tanggung jawabna. Abah mencalik-calik we. Kedah emut kana papagon agama abah. Kapansur abah kumaha masihan atikan ka abdi. Kasebat jalmi teu dibenangkeun maregatkeun nyawa jalmi deui. Tong bujeng kitu kapansur abah. Nyebatkeun palai maot ge teu kenging jalan anu kagungan nyawa. Nu weunang nyebut nyawa manging Allah.
anu mawitos we sabar heulaba. Kantena numutkeun nafsu mah. Sanaos abdi oge, sami komo abdi mah kasebat istrina. Kalayan ninggal pisan kieu, sareng tadi abdi noong tina bilik lalangit anu carang. Lah, pokona mah nyakidu teh we. Barinya nyepeng bedog paragi ngalah sulu. Abdi geu pamikiran-kiran nakiat nahan nafsu mah abah. Teu emut kana ati kanti abah sareng ti karuhun buah tadi kene oge. Duana ratos diberesan ku abdi, ulah-ulah dicacak diwalang-walang, disiksik, dikunyit-kunyit. Nyi Rukmini ngawawadian kanu jadi bapa. Geus aya caritaan kitu mah amarah Mang Darta lempes. Kawas terus ngucapkeun istighfar meunang dua kali bari ngusap beungeut. Cag bedog dituna deui. Dina luhur palang dada terus diuk deui geus siga nu ngaramoh poy. Sedang dioyam harita nginghak bari ceurik, hatena ngarasa teungeunah, ngarasa mangpanaskeun, mangcuakeun kana kalakuan nu jadi minantu. Waktosna se paramitra. Dwi ka dieu heula carios nyambung nu judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Kumaha ya para mitra dongeng peras dugi ka dieu ye. Kumaha nasibna Rukmini? Deh aya ku aya aya we teh si Pardi kalakuannya. Teu ceureug gamidabina. Ler atuh jeung awewena we nyamina. Duanana dipikir-pikir mah para mitra. Kalakuan nu kitu patut mah teu saurang-saurang duanana teu regejeug duanana lagi. Cepat tiberes wungkul ya. Mangga tu para mitra sanes kirang sono sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.